katempo aing mah. Tina pakaianna mah garinding. Pastina ge cenah beunta ieu teh. Oh, sigana urang dayu. Gerentos Ceuida bari panona terus mencrong ka Paramlan jeung Mang Darna. Di sajan pihak juragan pangsiuna oge katempo olohok. Hatena tagiwur era. Manehna ngarasa bener-bener wirang lantaran cek pikirna pasti Paramlan jeung Mang Darna teh geus apal, geus ngadenge lamun manehna jeung Ceuida teh keur ribut perkara hutang. Aduh, wirang aing mah yeuh. Aing pasti wirang ari kieu kajadianna mah. Pasti Paramlan jeung badegana teh geus ngadenge lamun aing keur ribut soal hutang jeung si Nurus Tunjung tukang renten. Aduh, aing geus teu boga beungeut ari kieu carana mah. Gerentas juragan pangsiun bari katampa melenguk. Juragan pangsiun geus bener-bener samar pola. Ngarasa era anu pohara kacida ku Paramlan jeung Mang Darna. Keur kitu kadenge Paramlan cumarita deui. Apunten juragan, maneh kaganggu juragan teh. Sim kuring ti tadi teh mularen juragan puguh ieu teh. Cek Paramlan ngomongna meni kalem bari jeung teu oleh bari imut sopan. Kitu deui Mang Darna sarua manehna oge manggut. Rengkuh jeung hormat pisan ka juragan pangsiun teh. Tapi ari juragan pangsiunna mah beuki samar pola. Katempo manehna rek nembalan ngan kaburu kapiheulaan ku Ceuida anu langsung ngomong norowelang. Oh, bapak-bapak teh pergi ka juragan pangsiunnya. Pastina ge bade nagih hutang. Pugu bapak-bapak kasim kuring oge sami. Hutangna teh ageng pisan 5 juta. Oh, kaeranya Pak. Ari kahoyong disebut juragan, ari hutang seueur. Pan ari juragan mah sakadahna jamin beunghar. Ari jamin beunghar mah teu kedah gaduh hutang atuh. Jamin beunghar naon anu kitu ngaranna? Cek Ceuida ngomongan norowelang bari jeung pepeta sagala. Atuh juragan pangsiun anu ngadenge teh beuki ambek jeung beuki tambah era. Asa bener-bener ditaranjangan diwiwirang ku Ceuida. Katempo paroman ge beuki beureum. Rek ngap ngomong tapi kaburu kapiheulaan deui ku Paramlan. Astagfirullahaladzim. Dugi ka kutuna eta juragan. Hapunten sim kuring juragan. Pastina gara-gara atas juragan kanggo ku sim kuring 7 juta. Janten juragan dugi kangaruban kenyalira nambut artos kasih ece ieu. Cek Paramlan bari paromana siga anu reuwas. Juragan pangsiun kaget ngadenge omongan Paramlan kitu teh. Cek pikirna naon tujuanna Paramlan ngomong kitu teh. Nah rek beuki ngawirang manehna tak kumaha. Bu eta si Ramlan naon tujuan manehna ngomong kitu. Rek beuki ngawirang aing tak kumaha. Gerentas juragan pangsiun di sejan pihak ngadenge kitu teh Ceuida jadina olohok. Ini aing salah sangka. Si orang tibalik. Disangka ku aing mah ieu jaman duaan teh rek nagih hutang ka si wolak juragan pangsiun. Si horeng manehna mah malah boga hutang. Tapi syukur lamun bener manehna datang ka dieu teh mayar hutang, bisa langsung dicokot ku aing duitna. Perkara aing hayang api milik imah si wolak juragan pangsiun mah gampang. Kage aya jalan deui. Kitu cek gerentas Ceuida mah. Juragan pangsiun jeung Ceuida masih keneh ngan saukur arolohok. Keur kitu Paramlan kadenge nyarita deui. Darna, sok eta pasihkeun aros 7 juta ka juragan pangsiun. Hawatos, gara-gara salah urang anjeunna janten gaduh urusan jeung si ece ieu. Sok pasihkeun Darna. Mang Darna surti. Tuluy bae maenna teh muka tas rangsalna, gorehel ngaluarkeun duit menenggopokan loba pisan. Ceuida anu nempok kitu teh jadi olohok neureuh ciduh. Waduh, eta duit loba pisan. Sabaraha eta jumlahna nya? Aing karek nempo di sakitu lobana. Gerentos Ceuida bari mantana olohok terus nempokeun kana duit anu dicepengan ku Mang Darna. Kitu deui juragan pangsiun. Maehna oge katempo sarua olohok. Can ngarti rek naon tujuanna Mang Darna jeung Paramlan. Keur kitu kadenge Mang Darna nyarita deui bari nyodorkeun duit. Ieu nyanggakeun artosna juragan. Artos nu kamari teh anu kanggo ku Paramlan. Cek Mang Darna bari nyodorkeun duit ka juragan pangsiun. Ari juragan pangsiuna kalabuh ki kerung. Paramlan surti, pok mahena buru-buru ngomong. Sok tampi juragan. Kapan juragan teh perioge kanggo mayar sambetan ka si ece. Wioskeun gampil ari kuring perioge deui mah. Gampil kuring nambut deui ka juragan. Nya kuring ngan turun keur pisan, sim kuring tos ditulungan ku juragan. Cek Paramlan. Juragan pangsiun masih keneh bingung. Pok ngomong ka Paramlan. Punten, ieu teh artos naon nya? Cek juragan pangsiun teu kebat.
lantaran langsung dipotong deui ku Paramlan. Lah udah sok itu juragan. Kapan di atas anu juragan anu kamari ditambut ku kuring teh? Ayeuna mah sim kuring atas aya. Sok mangga tampi juragan. Hapunten ieu ge sim kuring telat mulihkeunana ka juragan teh. Cek Paramlan. Juragan pangsiun masih kena ngahuleng naon maksudna Paramlan teh. Da bira aku ari rek ngahina ka aing mah. Meureun pasina oge rek nulungan ka aing. Si horeng hade Paramlan teh jamana. Nulungan bari jeung embung matak nyerikeun hate. Nulungan bari jeung embung matak aing era. Heueuh tarima bae. Da aing teh heueuh keur butuh jang mayar hutang ka si Nur Sunjung Ida. Gerentes juragan pangsiun. Nempo juragan pangsiun masih keneh olok, Paramlan terus nyarita deui. Dara, sok simpen bae di payeunan juragan pangsiuna. Mana kitu oge meureun juragan kagok narima artos pamayar ti urang teh. Tapi da anjeunna nuju priogeun, sok simpen Darna. Cek Paramlan bari ngiceupan deui Mang Darna. Mang Darna ngarti, tuluy duit anu gepokan teh dipaksa dikeupeukeun ka juragan pangsiun. Sok atuh tampi juragan, ulah asa-asa. Wios mana kitu oge, Paramlan nuju aya artos teh. Iya nyanggakeun juragan. Cek Mang Darna bari maksa ngeupulkeun duit ka juragan pangsiun. Sanggeus kitu mah Paramlan teh tuluy pamit. Hapunten juragan. Nya manawi kuringna masih keneh aya kaprioge anu sanes. Bade katua kampung puguh ieu teh. Nya ayeuna kuring nyanggakeun artos. Mangga permios juragan. Assalamualaikum. Hayu Darna. Cek Paramlan bari tuluy ngajak Mang Darna indit. Atuh duanana oge tuluy arindit. Ari juragan pangsiun jeung Caidana masih keneh arolohok. Ngan dina kaen kitu teh juragan pangsiun mah hatena meni bungah pisan. Da meunang duit gede teh ti Paramlan anu teu disangka-sangka. Bisa jang meresan urusan hutang jeung Caida kitu cek pikir juragan pangsiun harita. Sanggeus Paramlan jeung Mang Darna katampo geus jarauh, juragan pangsiun tuluy malih ka Caida. Pok nyarita bari jeung ayeuna mah nyarita nage rada gagah jeung rada nyombong. Kesaksian ayeuna ku sorangan Ida. Tuh, aya jalma mayar hutang ka kuring 7 juta. Eta teh can sabaraha, duit kuring mah masih keneh loba di luar. Ari Caida duit teu pira bae oge, meuni ditatanyakeun bae. Bari jeung nyombong. Cetek Caida hutang kuring sakitu mah cetek. Cek juragan pangsiun bari ayeuna mah katempo gagah. Teu munungkut kos tadi basakeun ditagih hutang mimiti teh ku Caida. Atuh hari kitu mah Caida teh jadi milik era. Anu tadina teugeg ayeuna mah jadi sopan. Pok Caida nembalan bari ulung helenge. Hapunten juragan, hapunten. Rumaos lepat kuring teh. Tuh dah juragan teh nyerikeun ari seueur artos teh. Cek Caida. Heueuh, geus ku kuring dapur ayeuna mah Ida. Ngan ulah di deui. Lain ka kuring bae, ka batur ge ulah kejem-kejem teuing ari nagih hutang teh. Paporieun pan ari jadi tukang renten teh geus dorak ka eta teh. Nya ulah nyerikeun hate batur atuh. Jadi matak tambah dosa eta teh. Cek juragan pangsiun deui. Ayeuna mah maena bisa malikeun peurih omongan ka Caida anu matak pinyerieun hate. Caida satadina mah rek ngambek lantaran teu tarima disebut tukang renten. Sanajan mah teh memang bener tukang renten, tapi ngambek dengan saukur dina hate teu jadi. Lantaran eleh pamor ayeuna mah da juragan pangsiun nyekel duit loba. Sumuhun juragan, leres eta teh juragan. Da nyatana kitu atuh. Ari juragan mah can pernah lepat nyarios teh. Tembal Caida. Juragan pangsiun melingeus. Geus ayeuna mah tong ngomong Ida. Sabaraha hutang nu kudu kuring dibayar. Malahan mah bisi Caida na kudu dibeli sakalian kuring mah. Cek juragan pangsiun. Caida mending ngageremet ngadeng omongan juragan pangsiun kudu teh. Tapi dangaranna ge ku duit. Memang lolobana jalma mah eleh ari ku duit teh. Kitu deui Caida, ayeuna mah nimbalana ge tetep bari sopan. Sadayana mah samendetan juragan teh kapan 2 juta. Mung ditambah ku persediaan ti juragan teh 3 juta, janten 5 juta. Ditambah deui ku denda ku sabab kuring janten wirang ku Cuy Win.
jantan jumlahna teh 7 juta juragan sadayana teh. Cek Cida bari teu kirim-kirim. Atuh juragan pangsiun teh mending olohok maneh kitu teh. Dasar harus tunjung maneh mah Ida. Atuh 7 juta mah beak kabeh duit kamina. Yeuh, geus 5 juta bae. Geus teu boga hutang deui ka ditu lah. Cek juragan pangsiun bari mikeun duit kepokan 5 juta. Satulina mah maehna buru-buru indit ninggalkeun Cida. Ari Cida na mending olohok, tapi Ida terus namah nyerengeh. Dasar juragan pangsiun, angger bae maehna mah biko. Sakieu ge lumayan aing mah geus untung. Lain lumayan-lumayan deui atuh. Aing mah tetep bae untung. Kerentas Cida bari nyerengeh. Tuluy Cida oge buru-buru indit. Cag urang tunda heula. Ayeuna malik deui nyaritakeun Paramlan jeung Mang Darna. Sabalikna ti juragan pangsiun, duanana terus bela leumpang incik. Sanggeus rada jauh, Paramlan ngarandeg deui eureun. Atuh Mang Darna oge nurutan eureun. Sanes Pak, abdi mah bade tomaros ieu teh ka Bapak. Cek Mang Darna, mimiti kadenge cumarita. Naon teh Darna? Semohon, abdi mah ngaros aneh tadi Bapak teh. Kunaon Bapak tadi teh kalah pura-pura nu gaduh hutang ka juragan pangsiun. Ari cek pangebuat abdi mah lepat eta teh. Sakedah nama Bapak teh kedah nembongkeun yen Bapak anu masihan artos mayaran hutang juragan pangsiun. Kapan nangkung gaduh pamor Bapak teh pami kitu mah. Teras juragan pangsiun engkena tiasa diteken ku urang kanggo ngalaksanakeun rencana urang teh mitah Mbah Rustam. Cek Mang Darna deui. Ngadenge pertanyaan Mang Darna kitu Paramlan nyerengeh. Tuluy nepak tak-tak Mang Darna bari pok ngomong. Maneh mah deet keneh kanyaho teh Dana. Can ngarti maneh mah. Cek Paramlan. Semohon mana abdi naroskeun oge kurantaran rumaos teu acan ngartos kana tujuan Bapak. Cek Mang Darna deui bari angger katempo kerung. Yeuh Dana dengekeun ku maneh. Ari sagalana oge kudu make cara, make taktik, make teori cek istilah zaman ayeuna mah. Supaya hasilna leuwih alus, leuwih nyunggemakeun. Terus salian tidinya sagoreng-gorengna dewek, tetep dewek mah nyekel keneh kana papagon agama. Sakumaha anu sok diceramahkeun ku Ustad Pendi Yusuf, Ustad anu sok ceramah di daerah teh. Cek Paramlan malah ayeuna mah make mamawa agama sagala. Siga bae nu heueuh mainna teh boga tujuan bener. Mang Darna begitu ngartieun. Ari abdi mah teu acan ngartos Pak. Komo dugi ka nyarios papagon agama sagala. Kapan ari tujuan urang mah goreng sanes bade mitnah Mbah Rustam kunaon dihubungkeun sareng perkara agama. Maneh belat sia Darna. Najan kumaha bae oge, ari ngaran papagon agama mah udah ditinggalkeun. Nya papuriheun urang teh loba dosa. Nya ulah dosa-dosa teuing atuh. Terus ari dina ngaran papagon agama, kabeh ge bener asup akal, kaarti pisan. Coba lamun dilancepan ku maneh, bener kabeh eta teh. Semohon atuh Pak. Sok atuh jentrekeun, ambi abdina langkung ngartos. Heuh atuh. Ayeuna ku dewek diterangkeun yeuh. Nanyepan ku maneh Darna supaya asup kana utek maneh. Cek Paramlan deui bari tuluy katempo rada ngaulang sakedeung. Ari Mang Darna katempo keneh kerung. Teu lila pok Paramlan teh ngomong deui. Yeuh kieu Darna. Ari maneh ge kungsi ngadenge lain basa Ustad Pendi Yusuf keur ceramah. Cenah cek Ustad Pendi Yusuf lamun urang mereka batur, lamun nurutkeun kana papagon agama mah cenah lamun mereka batur teh ulah bari jeung nganyerikeun hate batur. Nya harita Ustad Pendi teh bari nyebutkeun ayatna dina Quran. Ngan poho dewek ayatna aya sabaraha jeung surat naon. Poho dewek teh, tapi da intina mah kitu. Cek Paramlan eureun deui heula. Mang Darna masih keneh kerung can ngartieun. Teras eta teh naon hubunganna sareng paniatan urang Pak? Kapan tos bogoh tujuan urang mah masihan atos ke juragan pangsiun teh supaya kena tiasa dimanfaatkeun ku urang anjeunna teh
supaya bisa dititah mitah Barustam? Tanya Mang Darna deui. Waka tatanya heula dana, degan heula dewek teh ngomong teh can anggeus. Mun atuh Pak, sok abdi ngaregepkeun. Yeuh, dana kapan ilaing oge meureuh nyaho. Lain sering nempo lolobana jalma lamun mere sok dibarengan ku sikap anu nganyerikeun hate batur, nganyerikeun hate jalma nu diberena. Misalna bae yeuh, lamun geus mere teh sok aya ujung-ujungna caritaan seperti kieu. Lamun eueuh dewek mah, lamun anu mah pokona macem-macem. Lamun dina hiji waktu mahena meunang kakesel ti jalma nu diberena, pasti manehna teh ngahuwalkeun bebereana. Kitu lain lolobana jalma teh darna. Semohon Pak, tapi abdi mah keukeuh teu acan ngartos keneh kana naon hubunganna sareng rencana urang teh Pak. Heueuh. Pan ku dewek keur jentrekeun ieu teh, dengekeun sadarna. Contoh nu tadi teh euy, lamun tadi dewek ka juragan pangsiun langsung bae mere duit, bade ngomongna jang nutupan hutang juragan pangsiun. Cek maneh, kumaha rarasaan juragan pangsiun kira-kirana harita? Pasti bimaheun bae atuh Pak. Atuh ngaranna ge jan mineukur susah. Heueuh kitu nama. Tapi manehna teh bakal wirang lain ku urang, bakal era ku urang. Da manehna boga hutang teh kanyawan ku urang. Kan ari manehna mah cenah jamana gengsian. Malah bisa jadi asa diwirang ku urang teh pasti aya nyeri hate ku urang meureun. Ngarasa dibere tapi dewekna nyerikeun, beureun kitu lain. Semohon Pak. Tah ayeuna pikir kumaneh cara dewek tadi mereka juragan pangsiun bari jeung dewekna pura-pura boga hutang ka manehna. Hareupeun jalma tukang nenan tadi teh cik tebak kumaneh kumaha cek maneh perasaan juragan pangsiunna. Cek para menandai Mang Darna ungut-unggutan. Langkung katampieun Pak pasina ge anjeunna pasti ngaraos ditutupan ka wiwiranganna. Terus cek ilaing perasaan juragan pangsiun ka dewekna kumaha, pasti ngaramkeun dewek lain dina hatena. Manehna teh pasti leuwih simpati ka dewek teh lain kitu lain Darna. Semohon Pak. Tah lamun juragan pangsiunna geus ngarasa simpati ka dewek, kumaha cek pikiran maneh saterusna sikap juragan pangsiun ka dewek teh? Semohon Pak, ayeuna mah tos ngartos abdi teh. Heueuh, geus ngartos kumaha maksudna? Nya anjeunna pasti ngaraos hutang budi. Bapak dianggap jalmi sae. Pasti anjeunna teh percanan pisan ka Bapak teh. Lamun Bapak gatuh kabutuh, teu dipiwarang oge pasti anjeunna ngabantos. Tah si ayeuna mah maneh teh ngarti. Jadi ku dewek geus teu kudu dijentrekeun deui lain Darna. Naon hubunganna sikap dewek tadi jeung rencana urang rek mitnah Barustam teh lain? Semohon Pak, abdi tos ngatos ayeuna mah. Cek Mang Darna. Geus atuh ari geus ngarti mah ayeuna mah geuwat beu ka imah tua kampung heula sing kaburu magrib manten. Cek juragan pangsiun. Mang Darna unggek satuluina terus duanana ngarindit deui rek ka imah tua kampung teh. Kocapkeun kayaan geus liwat wanci Isa. Jalma-jalma geus pada bubar ti masjid, terus adindit ka imah Barustam rek tahlilan poe kahijina teh maotna Mang Rudinta. Teu lila di imah Barustam teh geus ngagimbung ku jalma-jalma kolot budak. Maklum atuh da Barustam teh dianggap kolot lembur jeung dianggap bager jeung soleh teh. Jadi jalma-jalma lembur teh tumplek daratang. Keur kitu ditungtung lembur, ujug-ujug kadenge sora anjing anu bobaung. Sorana melewung mata kukurayeun. Dialokan ku sora manuk buek jeung sora manuk curig nambah kaayaan mata keeng. Ngan waktosna seep. Ieu dongeng karangan Pribados Kang Abun Burhanuddin. Hapunten kakiranganna mugia katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.